Ari persambungan adat aya opat, hiji aya kana aya henteu lepat, aya kana euweuh anu kaduana, euweuh kana aya anu katiluna, euweuh kana euweuh anu kaopatna. Tah sakitu sing apal kana contona. Conto persambungan aya kana aya, saperti ayana dahar seubeuh aya. Cara raheut nalikana punganana, seukeut bedog rejeung anu dikadekna. Atawana saperti ayana cager, nalika nu gering dihuapan ubar. Sareng conto saperti ayana tutung, nalika seuneujeng nu diduruk tepung. Conto persambungan aya kana euweuh, cara aya tiris peda simbut euweuh. Conto persambungan euweuh kana euweuh, cara euweuh seger peda euweuh dahar. Conto persambungan euweuh kana aya, cara euweuh tutung pedah cai aya. Ari wujudna sakabeh kajadian, lain ku adat tapi na ku Pangeran.